Bismillahirohmanirohim anus salajengnah nyaeta masalah perbedaan salat awaW sarang lalaki anumana yo bahasan perbedaan salat awe sarang lalakit mantukna dicanda Tina kita Bajuri juzhiji halaman 72an bahwa ayah sebabaraha hukum na awewe beda sarang lalaki dina nalika ker sholat naon wae perbedaan anana teh perbedaan nyaeta di dioma di ringkes lima nya eta perbedaan anana teh nyaeta nomor kahiji dina ruku siku renggang kentina iga gigir badan ruku siku renggang kentina iga giggir badan wong sebutan helanya tuh nomorkah hijji Di ruku siku renggang kentina iga giggir badan dua Dina nalika sujud beteng renggang kentina ping-ping tilu babacaan tarik Dina anusuna tarik opat dimana ayana naon seperti pohona imamdinanakar salat maka maca Subhanallah 5 auratna antara bujal jeng tu nah, berarti ia anulima teh ke lalaki Anapunker awa wemah berartinya <coughs> nah, berarti maksud uh, ia nu 5 tehker lalaki Anapunker awawemah seperti kan nomorkah hijji Dinar ruuku si kuna renggangkentina iga berarti lelaki me-rada dikennya tak kan kudu kajeroken berarti nya mafhumna gitu. Nomor K2 eh jelas teh lalaki mamun Allah akbar sisi si, kuna teh rada direnggangkeun kitunya. Ari nu teu pondok mah sikun kudu berarti kudu dirapatkan Nomor K2 dina nalika sujud beuteung renggangkeun tina pingping. -ping. Berarti ke awewe mah ulah direnggangkan da bisi kumaha Ah, tabu ta diunwe gitunya masalah alasan-alasan nama yang kayak dibahasnya di payun tilu babacaan tarik Di anu sunat tarik berarti awawek mah sunat namamakan gitunya tapi tetap kudu Kakupingku si mu naku dinaetau salatmu merkat 7 dimana ayana naon seperti eh, merekaka 7 nomorka opat dimana ayana naon seperti pohona imam dinakar salat maka-maca Subhanallah Ka berarti ke awawe maulahku subhanallah eke aya di payunnya nyeta tiasaku eh, keprok, keproket kengeproknon nakol ping-ping atau E, engke lah dibahas gitu nomor kalima nomor terakhir auratna antara bujal jeng tuur kerla laki berarti awewe mah lain eta gitu sakumah anu dibahas bahwa aurat awewe aurat mah seperti payun e, sakabeh badana kecuali wajah sarang dua dampal tanpa ta eta perbentenan sholat awewe sarang lalaki sanaos jadi mana no dibahas nah ker lalaki wungkul tapi ker awawena kan bisa eh, ku secara mafhum gitu ku secara kebalikan gitu tentang lagi kebalikan gitu. anu nges dipaham gitu nges dibahas dina samemeh iya beres masalah perbedaan sholat awawe sarang lalaki termasuk beres dina masalah pasunatan sholat anu dipigawe dina jero sholat akan tun eh salah jengnahnyaeta pembahasan pasunatan Dina luar salat pesounatan salat gitu Dina luar salat berarti pasunatan anu masih keeh ayaah pattalina atau masih keeh bertalian sarang salat cekap polanya wallu alam biswab